daun kalapa nu oyah katebak angin siga kupaina kawas kupaina nu lawas ilang kasawang deui nembongan deui asih munggaran nu teu kahontan dina lamunan. Aturan keluarga besar Saiful Hajat panganten bade ngarsakeun di Kapayun. Atuh kamana hati mana ukuran lebat dina lamunan dina lamunan unggah tempat di papai maneh nataya laratan unggah beka luka tampak di juk-juk wale teu aya kembang-kembang semangat panganten pada ngersakeun di Kapayun panganten yuk masih Karang Taruna oke di atas Kapayun di Karang Taruna yuk. Atuh kamana di mana ukuran lebat dina lamunan dina lamunan unggah tempat tos di papai maneh nataya laratan buka beja buka tambah di juk-juk wale teu aya kembang-kembang katresna
diri tetep miasi tebenang di papa lereken ngarep tebang cek hate rek mereng gangi mun diri tetep dihemat hate asa kumaya sakapeung ngarasaane tekiat mandang di belat mamah dari nyerengan iraha depan aduh abdi teu waleh kantosan kedah tepang di mana kedah sabarang kantosan iraha depan ayo mah nah tos poho aduh abdi mah teu waleh sono ate melang hariwang teu waleh kapirarai iraha depan mun diri tetep miasi tebenang di papa lereken ngarep tebang deui cek hate rek mereng ganti mun diri tetep dihemat hate asa kumaya sakapeung ngarasaane tekiat mandang di belah iraha depan aduh abdi teu waleh ngantosan ate melang hariwang teu waleh kapirarai iraha depan nah tos poho aduh abdi mah teu waleh sono ate melang hariwang teu waleh kapirarai iraha depan